Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billahil hakim wa ba'd. Kesambung dengan masalah Rasyatul Mustafa ayana mencat karena bagian pasal satu pasal kedua bab saudas karena pasal katunya dan paslun bis sedekah hari ini di pasal hanya tetap menerapkan sedekah kumaha dawan yang Rasul ya Ali wa Sayyidina Ali inna awliya Allah Ta'ala sanyana para wali-wali Allah Ta'ala lam yanalu eka intemaruna awliya siata rahmatullahi Ta'ala karena kajembaranana rahmat Allah Ta'ala waridwanahu yung temunan awliya karena karidwanana Allah Ta'ala ikat suatu ibadati kalawan sabab lobana ibadah walakin tatapina nalu maruna para awliya Allah ini karena rahmat Allah dan ridhona Allah bisa khawatin nafsi kalawan kuberehanana diri atau kuberehanana hati wal istihanati jeung nganggapina di dunia karena dunia saya hiji PPLI hiji peringatan di Rasulullah SAW tanda bahwa diketna rahmat Allah yang karidwan Allah lain kuradang ibadah anu berhubungan kewajiban cek akal mah itu siga-siga orang teh menang rahmat Allah teh kelantaran daek ngajalankeun ibadah anu wajib padahal lain itu memang rahasia ya rahmat Allah datangna tapi Rasul para menjelaskan ayat cirina deketna menang rahmat Allah teh geninganan aya rahasiana ya tanang bisa khawatir nawasina wal istihanati di dunia dua tah jadi para wali ulama-ulama besar, ada ulama fikih, ada ulama tauhid, tasawuf, ada anu ahli tariqah atau anu lain ahli tariqah, dalam ada ibadah, lam yanalus nyata rahmatullahi ta'ala, mau menang rahmat Allah ta'ala, mau menang karena kajembarna rahmat Allah jeung ridhona Allah di kasratul ibadah, sebab dari ibadah. Nah, para dia nikmat yang berat ngajadikeun hiji kawaspadaan temenang bangga orang dari ibadah tong jadi ketegenan temenang tawakal orang karena ibadah sorangan tenang dekalah pasti menang rahmat Allah menyoh kalau kan ngaji dah eta tawakal temenang sebab geninganan aya rumus aya rahasia walakin naluha tatapina menangna hamba-hamba Allah jamaah mudai ibadah teh anu deket kana menang rahmat Allah teh geninganan bisa khawatir nafsi wal istihanah di dunia kalawan berehanana jeung nanggapna kana dunia hiji jalma mudai ibadah turut kana perintah Allah disebut sama hak seorang hamba jadi urang teh bukan hak hamba makhluk teh bukan hak kewajiban urang asaha fakoli ka Allah itu buka hak menyatakan orang buka hak Allah yang sehat yang makhluk naon hak orang bangna orang diciptakan ke Allah hak orang ternyata ibadah ke Allah hak Allah naon nganyar jadi hak Allah nganyar ngaran hak Allah mangawal telah dulu hak Allah cek Allah hak kami arek nganyar hak kami mana nganyar itu hak kami arek nilai rahmat Allah arek nilai rahmatna hak kami arek nahampura atau mana eta hak Allah tapi beda jeung kamari lamun saumah urang
ngajalankeun hak Allah. Kembali beda hiji na ibadah eta. Ari hak urang mah ibadah, hak Allah adanya. Lamun saum mah urang teh ngajalankeun hak Allah. Sebab asaumu li poni langsung eta mah puasa mah kami langsung. Keun kami lah ngaturna ngurusna gitu. Naon ada teh kamari. Tadi dia diperingati tuh geninganan para wali saja ibadah loba ibadahna para wali disebut ngaran para wali bisa ngajalankeun parentah Allah jeung larangan ngajalankeun larangan Allah beres dina masalah ilmu fikih tauhid tasawuf wali ngaranna derajatna wali sapina minangna rahmat Allah teh geninganan secara muamalah, secara akhlakul karimah, secara keubudiahan pribadina makhluk lain kusabab ngajalankeun parentahna. Tapi na aya di antarana naon bisa khawatir nafsi biasa ku berehanana diri. Tah kulantaran ieu berehanana diri jeung istihana di dunia ngahinakeun kana dunia. Berarti ia makhluk geus berani takalluf karena sifat Allah anu berehan gitu. Karena sifat Allah anu berehan sebab Allah mah Jawadun Karim, Barur Rahim, Barur Raufur Rahim. Kayak aya sifat Al-Baru, baru teh bagurna Allah, berehanana Allah. Urang geus bisa takalluf karena sifat Allah anu bagur. Tak kulantaran ieu sifat bageur Allah aya di urang taholuk ngarana urang dibuktikan tah ieu nu dipilih ku Allah. Artina lamun jelema ayeuna daekan ibadah tapi teu aya teu bisa taholuk karena sifat al-baru, teu bisa taholuk karena sifat berehan seperti berehana Allah dibanding disebutna lain seperti ieu mah hadir bahil kaya sifat bahil sebab dia sifat bahil dia lain sifat Allah lain sifat Rasul sifat setan kaya kaya sifat kubahilna leungit tak datang sifat sahok berehan tak kuberehanana ieu komo deui lamun jalma dibarengan jeung ibadah. Kumaha lamun pertanyaan anak cuma jalma teh ieu teh parada ibadah kurang lah ibadah tarik ibadah osok ibadah ngan bentong nablang berarti bilang bentong mau berehan apakah eta menang rahmat Allah eta mah Allah ngutuskeun setiap sebab dina keterangan kena bedakeun nu dibedakeun jelasna nu daek ibadah berehan tuh. Tapi lamun hak Allah bisa baik atau lamun gitu mah ya seorang mah salat lah sahayana puasa sahayana di penting berehan bisa sebab Allah tengah bedakeun kan itu atuh jadi kumaha sok jalani ngan biasan anu loba daek ngajalankeun parentah Allah pun berehan geus jelas aya dalil ngan syaratna dikeut eta mah innallaha qaribun minal muslimin. Jadi dia bahasana secara bukti dalil syaratna aya keteranganna di mana-mana lamun jelema hayang menang rahmat Allah innallaha qaribun Gusti Allah deukeut minal muslimin kajalma anu daekan kajalma anu bagur kajalma anu daek ibadah muksin dia teh ngajalankeun parentah Allah hablum minallah beres hablum minanas beres sabab sedekah hubungan dengan hablum minanas gitu. Eta mah jelas aya dalil-dalilna tinggal orang memohon ke Allah mudah-mudahan gitu dikeut eta mah gitu. Dan kalian dirinya mah memang aya hak Allah nya eta mah mangga bae da loba kejadian jelema nu pernah ibadah datangna bagus tuluy maot kasunda. Nah eta mah dalil teh. Mun tepatna berarti sedikit banyak tetap Allah nganilai karena berehanana sebab jelema geus bani tahu kana sifat Allah berani dan kade urang kadibak gitu. Nah, kadibak itu tong jadi dalil, tong jadi contoh. Jadi kumaha sok orang mah sok
waktu ngaji, waktu puasa, waktu sholat, tah, kudu aya rasa sifat berehan. Tak ini sifat berehan pagawean batin. Di mana-mana lamun kuat pagawean batin, marambah kana badan, pasti mungkin kana raga. Baik merek. Timbulnya karunya. Pas kudaek na sedekah teh tidur lamun. Tina jero tina batin dina rasa dibuktikan gitu. Ngan pikeun saha lamun digerakkeun ku badan tergantung kumaha daya kemampuan. Intina lain Allah lain nganilai kana naon anu diberena, kana naon anu dikeuna. Kana niat ingin memberi. Di mana-mana aya ingin memberi naon bae naon urang. Alhasil teu dimutlakkeun ku harta. Jadi naon bebas, nu penting rasanya bagus, resep karunya, eta nu diteuing. Gitu. Nya asli. Kaya hadis paling kana balun, aya sasadak mari, lamun maneh mampu ku harta, sedekahkeun harta. Teu berarti lain anu diincar hartana. Niat keinginan sako ati nafsina eta dipandang. Kuberhan dirina. Pangoba jelema anu teu mampu loba harta, tapi tetap aya keinginan, tonok-tonok harapan. Wa in kana kuatun, fal yaqsada dikuati. Mampu orang buka tenaga, jelas juga naik tenaga mah, nanti pada hirup lah, jelas hidup itu. Tapi di dalam hirup, sehat, bisalah mampu secara apa tuh fisik dengan catatan niat sedekah, nara-nara niat sedekah teh nyeun kahadian anu tanpa diiringi hayang dibalas. Karena jelema. Jadi kumaha mun hayang dibalas karena Allah, boleh-boleh saja. Ngan anu intina pisan mah di ulah hayang dibalas di bener eta kumaha Allah. Nah hese eta mah tapi lamun dia kena naon. Dasar teh urang sedekah Gusti. Kulantaran abah hayang diganyar ku Gusti, boleh kena naon gitu. Asa ulah hayang diganyar kana jelema. Mun bisa pisan mah angus we. Tah tapi kata wali itu tak wali ge nu daya ka ibadahna bisa kawakin nafsina di dieu. Ini nama tingkat dasar nama memang ayat sedikit banyak nama yang karena dibalas ke Allah, ya Allah kalau dibalas daya keterangan anak. Tapi di lagi apa? Maka baik mesti kali itu nama. Seorang ngelawakkan karena anak nomikan saya makan baik. Saya intina naon sababna tuh menang ngajadikeun ieu Allah merhatikan kamalu karena sifat berehan. Sedangkan di mana-mana jelema sifat berehan. Kuntan itu berehan, arek berehan ku harta, arek berehan ku tenaga, arek berehan ku ilmu. Wa in kana ilmu baliyata sodak ini mampu orang sedekah. Jadi sedekah itu bahasa umum, artinya membantu, memberi manfaat yang seseorang. Sedekah disebutnya gitu. Arek ku sedekah, arek ku harta, arek ku ilmu, arek ku tenaga gitu. Nah, dengan catatan orang yang wanita halu karena sifat Allah. Sabab Allah hikmah tujuanana nyieun neraka jeung surga teh aya maksud. Geus cirian sawaktu Allah nyieun surga. Ya Rabbi, imah orang tadi di surga mu. Gusti teh jang naon nyiptakeun abdi teh di surga. Cek Allah kaula kami panganyiptakeun anjeun wahai surga dikulit takiin wasahin. Khusus an bakal ngampihan asup ka tempat anjeun takiin jalma takwa jeung berehan dua dah takwa berehan bisa ya aya takwa ngajalankeun hak hamba urang teh ngajalankeun perintah Allah engke hak Allah surga bagianana itu lamun saho berehanana ia dipahalu karena al-baru sifat Allah rahmat bagianana arti itu jadi intina lamun jalma teu menang rahmat berarti ieu ngajankeun takwa masih tinggi surga sebab surga versina dua arti itu jalur takwa bisa ngajankeun jalur takwa jeung jalur berehan jadi doana bisa
Tuntijang itu bisa. Berehan jelema tapi henteu takwa. Eta mah geus rahasia ulun dalilna. Eta mah wallahu alam. Gitu. Tapi nu jelasna mah cek bari teh pan dikasrotin ibadah. Lain berarti dan ibadah takwa ngaranna memang hak. Tah hijikeun ngajalankeun hak jeung barun berarti dibere rahmat di surga. Hartina utama mana surga jeung rahmat? Rahmat. Di mana aya rahmat? Bisa qawati nafsi wal istihanati di dunia. Eta kuncina. Di mana-mana jalma menang rahmat pasti menang juga. Tapi tidak bisa digerakkan jalma menang di mana-mana jalma menang surga pasti menang rahmat, tidak bisa. Jadi hasilna wasilah naon jalma asup ka surga rahmat Allah. Salamatna rahmat Allah. Tak ieu mecahkeunana dina bisa khawatir nafsi teh. Yusul kejadian ngan teknikna rupa-rupa baik teknikna cara berehan mah disebut berehan teh urang teh henteu korek, henteu bahil, henteu nyahan, henteu hitungan di mana-mana orang ngabungan cepat berehan jelas Allah teh bakal berehan urang di mana-mana orang buka cepat badit Allah teh badit urang jalma anu rajin ibadah tapi korek teu lupa Allah tapi jalma kosok hari ibadah mah ngan ibadahna nyata kos urang da ngan berehanana tetap nu diincer di irong polos takokna itu atau komodo itu apalagi nah lalu terjadi melambung jauh jelma takok berehan jelma ayeuna berehan tapi karena ibadah osok nan kurang pakai rebe tetap misalnya ayah di surga nyawayana itu tong siri di surga na ujung nama ya lima surga na bagian tingkat luhur kurang bagian tingkat anak surga kene tetap kita pilihan Allah kene gitu rahmat Allah sebab memang ayah dari keterangan rahmat Allah mah dirahasiakeun jadi lamun secara umum di mana-mana jelema ngajalankeun parentah Allah jeung ngajauhan laranganna tah di mana-mana Allah jelema ngajalankeun parentah Allah berarti dikeut eta jalma menang rahmatna Allah ngan rahasia ting pas di mana ibadah di mana anu pas beserta rahmat Allah aya di dinya Allah nyieun bendu tina maksiat nanti pas maksiat mana anu pas menang dan duna Allah kulantaran gitu ulah ulah nangapen teh karena maksiat anu leutik kana dia manu kacugak sok nuruti ku gede eta nu powerna mah sakalipun anu jelema anu daekan ibadah pasti menang rahmat Allah nanti pas ibadah anu mana anu beserta rahmat Allah aya di dinya kita eutik kadang-kadang lain dina salat, lain dina puasa, lain dina zakat. Di mana atuh? Teu kira si bang mere duit 100 perak ka dirinya. Rahasiana teh lantaran kitu ieu ngajadikeun hati-hati. Nah kunaon tuh make support salinun kitu nya Allah teh nya. Make support salinun main rahasia. Oh atuh moal aya kesepakatan dong jeung pemain. Kalau mau pemain pokoknya mangke lah diberi hadiah ngan rahasia gitu. Oh kan siap orang itu. Berarti rahmatnya ada tambah sekali gitu. Sekali. Anu titik terakhir masa kali titik terakhir puncak nama gitu. Nya ai lamun dina rahmat Allah kan anu 100. Anu 188 ke. Nu siji direong-reong. Ku makhluk ieu. Jadi titik terakhir jelema husnul khotimah mau tak hiji dari penutup. Kata bukti na opan nu seug riwayat Imam Ghazali bukti na pas menang rahmat Allah nyelametkeun. Heuh. Padahal ibadah atuh lamun itu teu kurang dapat kabrek. Siji penutup teh jadi soal eta mah penting tutup terakhir terap dah harga menang rahmat Allah. Di mana-mana menang rahmat Allah pas hiji palebah naon bae rek ditekati ku akal arek mah nya kurang teh mustahil wah kita teh kurang teh bae. Nah, berarti itu hasilnya ini
lamun pasti menang rahmat Allah aku mau ibu dong ke besi tangkun nya Allah gak sahabat ini nomor menupit aya naon albaru rohim rasa dulu nya kamar gerehan aya na bageur berehan lain kudu pro-proan media banyak yang naon mereka lain ketan gelena ieu dinaha apakah benar jelas karena ini membantu kumaha bae berehan bageur baru rohim bageur jembar manjang urang kembali deui di mana-mana kacirina jelema anu jebak anu bageur jadi itu jadi aku jadi bejarega atau lamun kitu lain ke barat ngurus lain bageur kitu mah ngajebak di sorangan hitungan mah atuh lain jeung ngaran jembar bageur aku geus teu hayang di beja-beja geus teu hayang katingali bageur mah kitu isina bageur rahasia mah jadi lamun aya jelema bageur tapi namanya di beja-beja lain bageur padahal jelema sobar tapi ara lain sobar gitu bageur mah urus we gitu saya hitungan ngarina naon kana takaluk kana sifat Allah bageur teh ya urang mah mere sakitnya naon coba Allah bageur mah Allah mah saking ku bageur tong ning kajelema rek ibadah setan ge dihirupan ini rumah itu kan Allah kata rahmatna Allah ya gitu nah terus kejadian dina masalah dari kan juga dina sawaktos muncul masalah lagi nari mukikuna amalau bisabilillah sama sali habbah ya serta akan mengusir ayat ini kantor sering Sayyidina Ali dina ngajalankeun bisa khawatir nafsi kurang sabda ehanana dibuktikan anu secara harta yang memang ayat ini dikatakan kawal utama di nasyarakat adalah ku harta cuk dina hadisnya soheman utama nasyarakat ilmu pang gede-gede na sodako pang gede-gede na bageur pang gede-gede merhatian na ilmu sebab ilmu mua bisa dibayar ke dunia itu sabada natin ilmu nyata ku harta dina sabada na ku harta ku hal ku tingkah jeung laku nu mata ku senyum saja adalah sedekah gitu kun bisasan fa inna Allah yuhibbul masakin kun udah aya ajen bisasan anis budi fa inna Allah yuhibbul masakin dan Allah rasa kajalma anis budi nah amat kerasa bongkar naon sababna jelema bageur ku anis budi berehan sopan santun ngabungahkeun korek-korek hatena jero naon aya sifat naon ini baru rohim gitu anu ngawur karena seluruh tubuh dibuktikan secara tubuh bagus ad-dohir ya aku bagus dia bisa tanya bisa katong jelema gerak gerik secara dohir apakah benar dan tidak benar cek dina hati ketungali wahai person bisa kerasa jelema teh bageur ngan beda etik wah lain bageur na jelema teh kuan datang ini mah bagus, tapi benar-benar bisa dibedakan. Yang para ulama, para wali, orang ternyaho, hatiku kadang-kadang mulai bangsat, bagus begitu cuk, itu nyaho. Tapi kalau menurut beda ayah iya nak gitu, ayah tekniknya, kalau kita mau jauh dari tak salah itu, Sayyidina Ali teh, saking ku hayang ngajalankan sifat berehan, bageuna boga artos 4 dirham hampir unggal siang unggal wengi ngaluarkeun sedekah 4 dirham lain dina dirham teh perak sa 4 dirham perak sa dirham teh 4 dirham perak aya dia 2 gram perak lamun dinar emas sadina sama dengan 2 gram emas kecak kaol 4 gram emas ayeuna lamun sadirham 2 gram perak hargana sabaraha ayeuna 25.000 ngaranna nu becakeun lah sadirham teh 50.000 tah boga duit misalna 4 dirham lamun ku ayeuna boga duit 200.000 ieu duit 200.000 teh dipake di teknikna kieu sadirham dibikeun waktu penting sedekah teh sadirham disedekahkeun teh waktu durang
sadirham dibikeun teh nyumput teu kanyahoan ku batur sadirham katingali ku batur secara realitana tekniknya gitu tak kulantaran rajin lain hari ngajalankeun eta turunlah ayat masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah gitu misal jelema anu ngainfaqkeun sedekah jalan Allah tina hiji anbatat kafasana birasa jadi 700 tina 7 jadi 700 sigi kadieuna berlipat ganda maka sahabat Rasul kudu loba orang ngajalankeun sedekah sababina sedekah ngajadikeun kantong balada wa akhirus sedekah kudu ngalobakeun anjeun sedekah bisiri wal alania eta mah sedekah arek samar arek nyumput tarzuku maka dirijikian aranjeun ku berkah wasilah sedekah watan suruh yang ditulungan anjeun kalawan berkah sedekah waktu baru jeung dijembarkeun dilapangkeun diluaskeun dibageurkeun eta jalma dina kahidupanna ku berkahna sedekah ku berkahna sedekah as-sadaqatu tasuddu sabina baban dina sedekah teh nolak kana 70 lawang kagorengan mata di mana-mana urang lamun teh mah hayang misalna non ningkahan mahalangan kana balahi sedekah niat ilah layakna ala eta ku berkahna sedekah sabab urang geus wani tahaluk kana sifat Allah al-barru teh anu bageus dikeut menang rahmatna Allah eta jelema menang pangraksa Allah tina balahi